bisa jelema nyelap teresepen muludan pada aya keneh nu kararitu muludan diharamkeun muludan dibid'ahkeun dolalah sesat bisi nanya ibu kamarana ngabring muludan resep keneh muludan resep naon dalilna pohoan eta jawaban singkat padat nyeletuk enek ya iyalah jangan nu kitu matang loba ngadu dalil ka bobo sungut padahal cek urang aya can resep mah cicing we tong waka ngaharam-haramkeun bener supaya Islam tetap ngahiji supaya Islam tetap bersatu mengedepankan silaturahmi silahkan beda tapi tolong mampu saling menghargai leres ieu mana naon teh haram dolalah sesat teuing jelema teh bari can pernah hadir-hadir acan kana muludan geus ngaharamkeun atuh aya can nyaho kana eusina ulah waka ngaharamkeun leres henteu nyantong di Bandung di Cikampek dinyelap tetangga kuring anu kitu kuring ngabring jeung barudak rek muludan ka masjid ngaliwatan imam manehna maena keur nongkrong hareupeun imah teh keur ngopi Kang Haji ka mana ngabring muludan nyeletuk wanian eta pedah jeung tatangga meureunnan eueuh ti dituna Kang Haji wani eta sampeurkeun ku kuring ngomong naon ente bieu nya muludan eueuh ti dituna Kang Haji ai sia iraha ti ditu ngahuleng digitukeun teh maksudna naon Kang Haji sia tadi maksudna naon nya muludan eueuh ti dituna Kang Haji nah ayeuna kuring nanya sia iraha ti ditu panggih jeung sah sia di ditu mawa naon sia ti ditu iraha sia rek ka ditu deui mungkin lieur eta jelema dikitukeun kok Kang Haji jadi kitu bongana sia kitu atuh lamun mung dikitu-kitunya ulah kitu tah kitu aing teresep kanu kitu makana urang dia ulah tah kitu naon teh kan eueuh ti dituna atuh sia iraha ka ditu sia teh ka ditu ge henteu can resep cicing menjedog aya menjedog di dieu eta bahasa Jerman eta teh can resep mah cicing bae tolong mampu saling menghargai kemana Pak muludan ujang moal Pak abdi keur kuliah teu diajarkeun muludan hanya teu naon ujang rek ka mana abdi mah rek ngaos Quran Pak di imah tadarus alus jang ujang tadarus baca Quran berkah ieu kampung aduh nuhun Pak abdi didoakeun atuh bapak nu rek muludan didoakeun sing meunang ilmu nu mangpaat Pak amin doa fi doa assalamualaikum waalaikumsalam damai Islam lamun gitu bener teu silahkan beda tapi tolong kedepankan silaturahmi ukhuwah Islamiyah harus tetap dijaga